لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumih. Babut tasyahhudi fi sholati. Bab tasyahudi, bab tentang tasyahud fi sholati dalam sholat. Bab tasyahudi, bab tentang tasyahud fi sholati dalam sholat. I'lam anna sholata in kanat rak'ataini fahasbuka subhi wan nawafili falaysa fiha illa tasyahudun wahidun wa in kanat salasa raka'atin aw arba'an fa fiha tasyahudani awwalun wasanin. I'lam, ketahuilah, anna sholata, bahwasanya sholat. I'lam, ketahuilah, anna sholata, bahwasanya sholat. In kana rak'ataini, jika ia 2 rakaat. In kana rak'ataini, jika ia 2 rakaat. Fahasbu, maka tidak lebih. Fahasbu, tidak lebih. Kasubhi, seperti subuh. Fahasbu, tidak lebih. Kasubhi, seperti subuh. Wan nawafili, dan sholat-sholat sunat. Wan nawafili, dan sholat-sholat sunat. Falaisa, maka tidak ada. Fiha, di dalamnya. Falaisa, maka tidak ada. Fiha, di dalamnya. Illa tasyahudun wahidun, kecuali 1 tasyahud. Illa tasyahudun wahidun, kecuali 1 tasyahud. Wa in kanat salasa raka'atin, dan jika salatnya 3 rakaat. Wa in kanat salasa raka'atin, dan jika salatnya 3 rakaat. Au arba'an, atau 4 rakaat. Wa in kanat salasa raka'atin, dan jika salatnya 3 rakaat. Au arba'an, atau 4 rakaat. Fa fiha, maka di dalamnya tasyahudani, terdapat 2 tasyahud. Fa fiha, maka di dalamnya tasyahudani, terdapat 2 tasyahud. Awalun, yaitu tasyahud awal. Wasanin, dan tasyahud kedua. Awalun, tasyahud awal. Wasanin, dan tasyahud kedua, atau tasyahud akhir. Baik, setelahnya kemarin kita telah selesai membahas tentang pasal yang menjelaskan tentang mengangkat kedua tangan pada waktu kunut dan tempat pelan serta lirih dalam bacaan kunut. Kemarin ashab kami berbeda pendapat perihal hukum mengangkat kedua tangan pada doa kunut dan mengusapkan kedua tangan ke wajah. Ini ada 3 pendapat. Nah, dari 3 pendapat itu, pendapat yang paling sahih adalah disunahkan mengangkat kedua tangan, namun tidak disunahkan mengusap wajah. Jadi tos kunut teh tong diusapkeun, teu sunat, langsung wae sujud. Terus dina masalah bacaan kunut itu ya. Lamun sholatna sholat sorangan, maka bacaanna lirih laun. Lamun jadi imam, menurut pendapat yang dipilih dari mazhab sahih, itu dibacanya lantang lamun jadi imam ya. Tos ayeuna urang ngabahas tentang tasyahud dina sholat ya. Tasyahud, saur al-Imam An-Nawawi rahimahullah kanyahokeun bahwasanya salat lamun salatna 2 rakaat teu leuwih seperti salat subuh sareng salat sunat anu jumlah nanti 2 rakaat seperti qobliyah atau ba'diyah ya, atau misalkan salat nu lain lah, maka di dalamnya hanya terdapat 1 kali tasyahud.
Di lamun salat na 2 rakaat maka di jerona teh ngan aya sakali tasyahud. Eta lamun salatna 2 rakaat. Lamun salatna leuwih ti 2 rakaat saperti 3 atau 4 rakaat maka ada 2 kali tasyahud. Yang pertama tasyahud awal, lalu yang kedua tasyahud akhir. Jadi awal sareng akhir. Jadi lamun salatna salat subuh mah atau 2 rakaat tasyahud nangan sakali. Lamun salatna 3 atau 4 rakaat maka tasyahudna 2 kali. Wa yatasawwaru dan tergambar fi haqqil masbuki dalam bagi haknya masbuk. Wa yatasawwaru dan tergambar atau dan digambar fi haqqil masbuki pada bagi haknya masbuk. Fi haqqil masbuki bagi haknya masbuk salasu tasyahudatin, 3 kali tasyahud. Nah, ada lagi kasus ada dalam salat itu lebih dari 2, yaitu 3 kali tasyahud. Bagi siapa? Bagi masbuk. Siapa itu masbuk? Mereka yang tidak mendapatkan rakaat pertama bersama imam, itu masbuk atau tidak ikut bareng bersama imam di awal gitu. Itu masbuk namanya. Jadi mendakan imam teh apakah di akhir atau nyesa sabaraha deui atau pas mendakan pas ruku, itu termasuk masbuk. Oke. Masbuk henteu ti awal lah eta. Jadi lamun teu ti awal mah namina masbuk, lamun dari awal namina makmum muwafiq. Jadi makmum teh aya 2, aya makmum masbuk, aya makmum muwafiq. Mun muwafiq mah bareng di awal sampai akhir. Lamun masbuk mah penak-penak di tengah-tengah atau henteu di awal lah namina masbuk. Nah, bagi orang yang masbuk ini ada kejadian tasyahudnya sampai 3 kali. Wa yutasawwaru dan tergambar fi haqihi pada haknya masbuk atau bagi haknya masbuk. Wa yutasawwaru dan tergambar fi haqihi bagi haknya masbuk fi sholatil maghribi pada salat maghrib. Fi sholatil maghribi pada salat maghrib arba'u tasyahudatin, 4 kali tasyahud. Arba'u tasyahudatin, 4 kali tasyahud. Bahkan dina salat maghrib mah cenah sampai ke 4 kali tasyahud. Jadi lamun tadi nya tasyahud itu aya nu sakali, aya anu 2 kali. Bahkan bisa lebih nyata 3 sampai ke 4 kali. Naon nu sakali? Lamun salat nanti salat 2 rakaat seperti salat subuh sareng salat sunat. Anu kadua aya anu 2 kali tasyahud seperti salat anu 3 rakaat sareng 4 rakaat. Aya oge kajadian ieu mah 3 kali tasyahud keur saha? Keur jalma anu statusna teh adalah makmum masbuk. Makmum masbuk. Misalkan menangna berjamaah jeung imam teh misalkan dina rakaat anu kadua, nah salat duhur misalkan, berarti lamun rakaat kedua ikut tasyahud awal, rakaat katilu teu tasyahud, rakaat kaopat tasyahud akhir. Nah nambah deui sarakaat, nah di akhir tasyahud akhir deui sehingga 3 kali tasyahud. Ini untuk kasus makmum masbuk. Bahkan untuk kasus makmum masbuk bisa sampai 4 kali tasyahud. Dina salat naon teh? Dina salat maghrib sampai 4 kali. Kumaha gambaranana? Mislu semisal ayyudrika ia mendapati al imama imam. Mislu semisal ayyudrika ia mendapati al imama imam ba'da ruku'i setelah ruku'. Ba'da ruku'i setelah ruku' bisa niati pada rakaat kedua. Bisa niati pada rakaat kedua seperti jalma anu mendakan imam selesai ruku dina rakaat kedua. Imam hudang dina ruku, orang karek takbir dina rakaat kedua teh. Ya, berarti karek takbir apakah menang sarakaatan? Ya, lamun mendakan imam setelahnya ruku mendakan sarakaatan.
encan. Menang sarokaat lamun orang makmum ka imam pas ruku atau sebelum ruku. Eta menang sarokaat. Jadi minimal menang sarokaat adalah lamun orang bisa bareng ruku dina rakaat tersebut karek menang sarokaat. Misalkan pas datang ke masjid imam nyampak ruku, Allahu Akbar, orang langsung ruku bareng jeung imam, maka menang sarokaat. Talamun Allahu Akbar imam ke ruku, imam mus nangtung, orang can ruku, maka teu menang sarokaat. Sehingga kita mahan deui da can menang sarokaat. Jadi minimal menang sarokaat apa? Lamun bareng ruku jeung imam eta menang sarokaat. Contohnya gitu tah, lamun si makmum mendakan imam setelahnya selesai ruku dina rakaat kedua. Fayutabi'ahu lalu ia mengikutinya. Fi tasyahudil awali pada tasyahud awal, wasani dan tasyahud kedua. Tasyahud awal, tasyahud kedua dia ikut. Walam yahsul dan tidak hasil lahu baginya. Walam yahsul dan tidak hasil lahu baginya minas sholati dari sholat illa rakaatun kecuali satu rakaat. Illa rakaatun kecuali satu rakaat. Faidha salama lalu jika salam al imamu imam. Faidha salama lalu jika salam al imamu imam qoma maka berdiri. Al masbuku masbuk. Lihat dia agar ia mengerjakan birok ataini dua rakaat al-baqina yang tersisa alaihi atasnya. Birok ataini dua rakaat al-baqina al-baqiyataini yang tersisa alaihi atasnya. Fayusolli lalu ia salat rakaatan satu rakaat. Wa yatasyahadu dan ia tasyahud akibah setelahnya li'annaha karena ia saniyatuhu adalah rakaat keduanya. Li'annaha karena ia saniyatuhu adalah rakaat keduanya. Summa yusolli lalu ia salat as-salisata rakaat ketiga. Summa yusolli lalu ia salat as-salisata rakaat ketiga. Wa yatasyahadu dan ia tasyahud akibah setelahnya. Nah ini gambaran untuk makmum masbuk yang tasyahud 4 kali. 2 kali jeung imam, 2 kali na sorangan. Contohna kieu. Aya jalma anu berjamaah ka imam dina salat maghrib. Pas manggihan imam teh dina rakaat kedua. Rakaat kahiji mah teu meunang teh. Rakaat kedua berarti rakaat jami masbuk. Ngan rakaat kedua ge mendakana teh pas si imam setelah ruku. Sehingga rakaat kedua dia pun gak dapat. Nah, teu dapat sabab minimalna meunang rakaat jeung imam lamun milu bareng ruku jeung imam eta minimalna. Sehingga kan tadi menangkat si imam rakaat kedua teh kumaha? Geus ruku. Berarti lamun orang takbir, imam geus ruku, nya posisi hudang tina ruku orang karek takbiratul ihram, berarti rakaat nu eta meunang can? Can meunang. Da geus kalewat ruku henteu bareng. Imam langsung sujud tasyahud awal. Urang ge milu tasyahud awal sakali tah. Lalu imam nangtung rakaat katilu, urang ge nangtung milu. Lalu imam sujud di akhir tasyahud akhir, urang ge milu tasyahud, geus sabaraha da urang tasyahud? 2 kali. Ngan karek meunang sarokaat. Naning sarokaat, da rakaat kadua macan meunang sarokaat. Nah nih sabab teu milu ruku bareng jeung imam da mimiti takbiratul ihram napas hudang dina ruku si imam. Ya, kata itu. Jadi setelahnya itu dia baru dapat 1 rakaat. Berarti nambah berapa deui? 2 deui. Berarti karek rakaat berarti rakaat kedua. Tah, rakaat kedua aya tasahud aya. Tasyahud berarti dia mah geus 3 tah. 2 anu tadi jeung imam, 2 deui salat sesana gitu. Rakaat katilu
tasyahud deui. Nah itu jadi tasyahud bisa jadi ada 4 kali dalam satu kali sholat. Itu kasusnya lamun sholatna sholat maghrib. Nah gitu kade kedah hafal, kedah paham. Jadi minimal na orang mendakan sarokaat teh lamun bisa barang ruku jeung imam. Sabab terkadang aya kejadiannya teu di mana-mana, mungkin teu ngaji atau kumaha, aya anu milu berjamaah makmum masbuk teu bareng pas mendakan imam nuju ruku. Allahu Akbar. Maneh teh kuduna mah milu ruku supaya menang sarokaat eta teh malah maca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Imam geus hudang, manehna karek ruku, menang sarokaat can. Ancan nu kitu mah. Ya, can menang sarokaat. Sehingga kedah nambah deui. Da rakaat eta teh dihitung keur manehna sabab teu manggih ruku jeung imam. Ya, kumaha tuh lamun mendakan makmum ke imam ke ruku, nya urang ge milu ruku. Naon Allahu Akbar langsung ruku atau kudu maca Fatihah tos dihitung sarakaat namina makmum masbuk nu kitu teh. Paham ya? Besi aya kejadian maneh kos kitu lamun manggih imam ya ke ruku ya langsung ruku tong macana naon atau imam tereh ruku ya urang tong nyelesaikeun maca Fatihah langsung we milu ruku supaya menang rakaat bareng jeung imam gitu. Loba kejadian tanya tadi mana aya we ya naik jalmi biasa atau bahkan nu disebut ustad ge kadang aya nu teu apal kana bab eta gitu nya. Jadi kade nya pas bab salat di akhir deh teu nambahan da dianggapna geus meunang sarakaat eta teh nyata akibat teu nyaho teh ya kitu nya. Sekali deui minimal na si makmum menang sarakaat jeung imam teh lamun milu ruku bareng. Ti lamun selebihna teh eta can menang rakaat eta. Itu. Lamun urang mendakan imam nuju ruku, milu ruku langsung tos takbir. Tong maca Fatihah heula, ya langsung ruku. Lamun urang maca Fatihah can anggeus misalkannya pas datang teh imam geus maca surat, urang maca Fatihah can kaburu anggeus, milu we ruku. Langsung supaya menang satu rakaat bersama imam gitu nya kan itu eta namina makmum masbuk. Wa amma idza shalla adapun jika ia salat adapun jika ia salat nafilatan dengan salat sunat panawa lalu ia niat aksara melebihi min arba'in raka'atin dari 4 rakaat. Aksara melebihi min arba'in raka'atin dari 4 rakaat. Lamun jelma eta teh salatna salat sunat terus niatna teh leuwih ti 4 rakaat. Bi annawa seperti niat itu si jalma bi annawa semisal ia niat mi'ata rakaatin 100 rakaat salat teh 100 rakaat da salat sunat mah bebas. Lamun salat sunat anu lain witir mah kan ngan 11 maksimal. Salat duha maksimal 8. Misalkan salat qiyamul lail kan teu aya batasan maksimal 100 misalkan. Fal ikhtiyaru maka yang terpilih ayak tasiro ia meringkas fiha di dalamnya ala tasyahudaini atas 2 tasyahud fayusalli lalu ia salat ma perkara nawahu yang ia meniatinya ila rakaataini kecuali 2 rakaat wa yatasyahhadu dan ia tasyahud summa ya'di lalu ia mengerjakan bi rakaataini 2 rakaat wa yatasyahhadu dan ia tasyahud at-tasyahud tsani tasyahud yang
kedua. At-tasyahhud tsani, tasyahud yang kedua, ayusallimu, dan ia membaca salam. Tak ada pun sholat sunat, kalau misalkan sholat sunatnya lebih dari 4 rakaat, misalkan niat nate dia mau 100 rakaat, maka yang terpilih dari caranya adalah dia hanya membatasi 2 kali tasyahud. Dalam orang naik sholat 100, tong langsung 100, sehingga lebih dari 2 tasyahud. Ya lamun naik sholat sunat leuwih ti 4 rakaat, kade tasyahud hanya 2 kali maksimal. Berarti lamun 2 kali, sholat pertama 2 rakaat, ya tasyahud. 2 rakaat tasyahud salam, berarti maksimal ngan 4 rakaat mun naik sholat sunat. Teu tiasa langsung 8 sekaligus, teu tiasa. Maksimal adalah 4. Kitu ge lamun salatna ti beurang cenah. Lamun salatna ti penting mah sunatna 2 rakaat. Ya. Ya buat sholatul lail masna. Salat malam itu 2. Nah, lamun salatna lebih dari 2 tasyahud dalam satu salam itu tidak boleh. Jadi harus maksimal itu 2 tasyahud. Jadi lamun naik leuwih ti 100, leuwih ti 4 rakaat, berarti 2 rakaat tasyahud. 2 rakaat deui tasyahud nembe salam. Lanjut tuh kayak gituan terus. Adapun langsung 100 rakaat bari tasyahudna leuwih ti 2 nya dina rakaat eta, maka tidak boleh. Nah, itu adalah tasyahud. Tos, jadi tadi teh kumaha teh? Jumlah tasyahud dina salat teh, lamun salatna 2 rakaat tasyahudna ngan hiji, lamun salatna 3 atau 4 tasyahudna ngan 2. Namun aya kejadian tasyahud teh bisa 3 bisa 4, ieu mah keur jalmi anu masbuk. Terus lamun misalkan orang sholat sunat leuwih ti 4 rakaat, maka tasyahudna kade maksimal hanya 2 kali tasyahud, berarti ngan 4 rakaat hungkul kapisah ku salam, tong leuwih ti eta. Sabab tasyahud maksimal hanya 2 kali saja, tong leuwih ti 2 kali. Lamun naik leuwih maka di salaman heula salam, takbir deui 2 kali tasyahud ge salam, takbir deui gitu. Allahu a'lam.